Bismillahirrahmanirrahim. Nyawa anjun. Ayo, i'lam. Bi'annahu kana zanyanya nakalakuan. Ayo, bi'annahu. Ayo, mana nunun, nunun, mana nunun. Hanan, mana Hanan. Aduh, aing. Yuftaradu eta difardu ke la aya laan la yuftaradu eta teu difardukeun aya la yuftaradu ala kulli muslimin kazakur-zakur muslim lalaki wa muslimatin yang zakur-zakur muslim awewe naon talabu kulli ilmin nyiar saban-saban ilmu naon talabu kulli ilmin ayo nyiar saban-saban ilmu naon talabu ilmil hali nyiar ilmu tingkah jadi kawan